Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa nembrakeun, mobil dinas teu diijinan dipake keur kaperluan mudik. Pangnakitu teh luyukan aturan KPK turta Menteri Dalam Negeri, mobil dinas ukur bisa dipake pikeun kaperluan dinas. Upama katohian aya SN anu make mobil dinas pikeun mudik, pihakna bakal nibanan sanksi luyukan aturan. Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa ngageuing aparatur sipil nagara atau ASN sangkan henteu marake mobil dinas pikeun kaperluan mudik. Direnang embohan luyukan aturan Menteri Dalam Negeri, mobil dinas ukur pikeun kaperluan dinas. Upama katohian aya oknum ASN anu make mobil dinas pikeun mudik, pihakna bakal nibanan sanksi luyukan aturan anu dilarapkeun. Sesuai dengan arahan KPK, arahan juga Mendagri ya, kepada rekan-rekan untuk khususnya hanya untuk yang melaksanakan kedinasan ya, kan ada juga beberapa di waskop itu kedinasan, yeah. Itu diperbolehkan kalau untuk kepentingan kedinasan. Oh, jadi nggak boleh kalau untuk mudik itu? Ya, pertimbangkan menggunakan uang apa kendaraan pribadi. Sama mehna Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK mepelingan kepala daerah. Sangkan ngageing sakumna ASN, pikeun henteu marake mobil dinas nalika mudik. KPK ngerong ketak make mobil dinas bakal nurunkeun kapercaya masyarakat ka pamarentahan daerah. Budi Hartati, Bandung TV.